Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata-kata buat Pak Asepno hari ini. Jadi nyekiwe nya barudak aing mah ngapejaan. Nu haja teh saha kolot gitu ya, Mbah. Gitu. Nah sing haridang geus ya mun teu gablak era dagang pek wae. Pos aing mah gampang nean duit mah. Hargailah ada kolot eta teh goblok. Kolot, ngora kene Pak Asep. Tentang kolot nyebut goblok atuh ka Pak Asep no. Tah lain kita eta wakil. Lain kitu sia Kitu teh. Pak Asep, jono teu boga HP aing teu bisa lalajo. Heeh. Geus kitu ya pokona mah parare eta mah. Jadi buat teu parenya mangga eta teu gablak era bener teh, Pak. buat pribadi Jono kondangan berapa duit? Ya, tunggu beja lah pokoknya. Wow, pokoknya mah. Biar tahu teman-teman atuh. Gocap. Tadi cepet 200 itu gojek gimana sih ente? Daripada Jumin 30, Gojek 25. Si Adi menyanyi teuing. 20 si Adi. Tuh. Geus Pak Asep, ulah segala dahar jeung ayam-ayam meuli endog we endog. Dog puyuh. Dog puyuh di ieu teh dipecah. Dog puyuh 3 kilo ge loba budak. Dog puyuh.